Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin. Amma ba'du. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin talil Qur'an wa hafizil lisan wa mut'imil ji'an wa saimi fi syahri Ramadan. Wa qala aydan inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah min amalihi salatuhu. Quran wal hadith. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, para ustad, para kiai, Syekhuna al-mukarram, guru-guru urang sadayana nu hadir dina wengi ieu, mudah-mudahan sadayana jembar manah milik rizkina, amin. Barokah ilmuna, barokah turunanana, dibaparinan yuswa anu sehat, yuswa anu barokah. Bil khusus pimpinan umum Ponpes Al-Akhyar Syekhuna al-mukarram Bapak Kiai Saiful Akhyar miwah kulawargi, muga-muga ieu pasantren, ieu lembaga kamanfaatan ilmuna ulah parem, ulah eureun dugi ka poe kiamah. Ayus pangampih papayung lembur, papayung nagara, pangersa Bapak Kades Desa naon ya? Mekarsari, Desa Kereker. Oh ulah bari nyorongot atuh. Biasa aja keles. Desa Kertasari, muga-muga Pak Kadus, muga-muga Pak Kades miwah kula wargi disehatkeun, amin. BPD kali LPM Ketua Karang Taruna Babinsa oge Babinmas, muga-muga disarangan ku pitulung Allah. Kahandapna Bapak Wakil atanapi Kadus, Bapak RW atanapi Bapak RT,
muga-muga sadayana dibales ku Allah kasayanana. Tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para pupuhu lembur, pangresa kesepuhan Bapak Haji Hasan, sekedapnya cek cuang absen heula. Pangresa pupuhu Bapak kesepuhan Bapak Haji Hasan, mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah. Bapak Haji Mujair nyaan ieu teh asli ieu da tulisanana kieu asli ieu teh Bapak Haji Mujair oge Haji Gurame meureunnya Bapak Oyok pangresa Bapak RT Ewok atanapi Bapak Muhtadin sealus-alus ieu ngaran Bapak Muhtadin di Ewok-ewok. Segenap aparatur atos tadi, segenap para panitia penyelenggara anu tepetot-petot berjuang kangge ngawujudkeun ieu acara nu leutikna nu gedena, mudah-mudahan kacapekna digentosan ku kabungah ku Allah. Nepi ka inspirasi menembus batas sagala heng maneheng ieu tatangkalan ditancap-tancapkeun dina panggung. Oh, disangkana meureun urang teh hileud meureun. Ameh naon meureun dikembangan nya cenah. Ameh nyeni kana mata nya cenah. Ameh nyeni kana mata pan ieu panitia hayang kieu teh menang mikir ieu. Ieu teh panitia hayang kieu teh menang mikir. Laras kitu. Pan ari acara model kieu mah di masyarakat nupang capekna aya. Aya. Anu cuek wae aya. Anu teu isuk teu balik-balik ngurus wae panggung aya. Oh nepi ka anak nama teu ka urus aya. Oh nepi ka teu dahar-dahar acan aya. Aya nu teu nanya-nanyakeun acan aya. Heueuh emang aya kudu aya. Itu. Jadi ieu acara suksesna teh sebab kuloba jalma. Ieu acara suksesna teh kuloba jalma. Makanya Allah nyatet karena setiap amal muga-muga dibalas sesuai dengan kadar kacapek masing-masing. Amin ya robbal alamin. Ninggang dina mangsana bi qudratillah bi idnillah atas kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala anu berjalan dina tanjiji hadisna. Wengi ieu urang tiasa kempel ngariung di lingkungan pesantren Al Akhyar. Muga-muga urang mulih ti dieu hate urang diruhaikeun, ruhai ku ilmu, ruhai ku iman, ruhai ku amal soleh. Lantaran jalma nu hirup di alam dunia teh bu kabagi dua, aya anu bagja aya nu cilaka. Bo Ibu jalma nu hirup di alam dunia teh kabagi aya anu bagja aya anu bagja anu nuturkeun aturan Allah, anu cilaka anu papadingklang nukang nonggong jeung aturan Allah. Bade naros heula ka urang dieu hoyong bagja hoyong cilaka, pasti hoyong bagja. Ulah nanya kanu sok salat, tanya kanu sok ninggalkeun salat, hayang bagja atuh hayang. Tamatak lamun urang bener-bener hayang bagja, maka tingkah urangna kudu alus, kudu sesuai jeung aturan Allah. Ulah ngarep-ngarep pitulung Allah tapi urangna teu pantes ditulungan, ngarep-ngarep pamere nugraha ti Allah tapi urangna teu pantes dibere. Dah ulah kama Allah
pamarentah ge geuning neuleuh heula ieu mana beungeut bereun nya dideuleuh heula ku pamarentah ge ieu nu mana ieu beungeut bereun nya mana beungeut pentaun meureun jigana ari Haji Mujair mah beungeut pentaun eta mah laras kitu wo bo nikmat sehat panjang umur urang bisa kumpul ngariung silaturahminya budakna aya budak leutikna nya remajana remakona rematik aya padahal mah abi geus naon geus mesen kapangaresa Pak Ustad Ahyar teh Pak Ustad formasi kanggo mustami panghareupna parawan ameh betah gitu ngajina Pak Ustad pan ieu tim hadroh oge nan meureun bari culang cileung tim hadroh oge teu engke tukangeun parawan kakarak rangda tukangeun rangda kakarak nu boga salaki tapi rangda ge kudu rangda ruhai teu engke tukangeun rangda ruhai kakarak rangda KTP engke tukangeun KTP kakarak Hitachi tukangeun Hitachi Toshiba nu kumaha ari ruhai ta eta mah umur 30 tahun ka handap meujeuna cametrok itu tukangeun ruhai kakarak KTP kolot tapi pulen itu tukangeun KTP kakarak Hitachi hideung nama tapi cihuy tukangeun Hitachi kakarak Toshiba tah eta mah atuh renegeun bade geut pager beh ditu eta mah geus hideung bau bo mudah-mudahan umur urang umur barokah hirup urang hirup anu menang panghampura Allah sanajan urang can sampurna ngalaksanakeun parentah Allah tapi mudah-mudahan disarangan ku pitulung Allah urang mampu ngalaksanakeun kewajiban salaku hamba amin ya robbal alamin sakedap ieu Pak Ustad Ahyarnya lantaran lamun jeung ibu-ibu ngaji langsung teu poin Pak moal kapake zaman kiwari mah ibu-ibu ngudag pangajian teh nu rame lain nu kaharti gitu ngudag teh nu rame gitu bentak lamun ngaji dinas jeung ibu-ibu dinas ngaji pure gitu dinas kawas minggonan rutinan geus tingkel leuweuh eta teh nungtutan balik hiji hayu meuje balik kitu teu rame emang di mana sih ieu balik di Ciamis aing jauh-jauh teuing geus we cenah nyaho kieu mah nu deukeut si Kukut cenah emang ece ngukut ustad emang eta ece maraban ustad hayam ge di Kukut kudu di parabannya Bajarama cenah hayu maju balik teu rame nyesa paling nini tiluan aki-aki duaan eta ge pedah teu bisa leumpang pedah sing sireumeun mantap keh heula ieu Pak Kiai kita acan mengpeung urang ngariung mengpeung urang ayeuna hempak merbayaksa ahli ibadahna aya ahli sabarna aya tukang infak sodakohna aya tukang ngomongkeun baturna ge heueuh ta urang hayu enu mah urang tobat babarengan siap yo bo sasarangan urang maca sholawat siap ngalap barokahnya bunya atunya dina pada ece tenepi kana naon kana dina pada ece tenepi ieu kana naon nu dicaritakeun misalkan teu kaharti minimal urang menang ganjaran maca sholawat ayo dinas sing aya bawaeun balik cek ya sing aya bawaeun balik Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu
sallu alaihi wa sallimu taslima. Sasarangan sareng abdi Bu, ulah aya nu malaweung, ulah aya anu cicing, ulah aya anu cuek. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala. Mana suarana Bu? Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij alal muslimin ya rabbi bil waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Astaghfirullah astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Urang doakeun heula Ibu Rama, mudah-mudahan aranjeunna dirahmat ku Allah. Taros ka diri pribadi masing-masing Bu, taros ka diri pribadi masing-masing. Salila ieu urang nu jadi anak geus nepi ka mana tapa ngabales kahadean indung bapa, geus nepi ka mana urang ngabales kacape indung kasusah bapa. Ti mimiti baheula urang teu diitung ku masyarakat
teu mimiti baheula urang teu direken ku masyarakat dianggap budak ololeho. Ayeuna Bapak geus boga kamuliaan, aya nu hirup di tengah masyarakat dibere tempat anu istimewa, aya nu jadikeun gegeden, aya nu jadikeun pamimpin, aya nu dijadikeun guru ku masyarakat, aya nu dikiaikeun, aya nu diustadkeun, aya nu ditokohkeun, boga pengaruh, boga komara, cing nepi ka mana eta urang ngajaga nama baik orang tua. Coba tarosku Bapak, lamun Bapak boga harta geus beak sabaraha Bapak ngemelaan ngaran indung Bapak. Seperti indung Bapak baheula ngabiayaan urang teu pernah hitung-hitungan. Anak sakola di sakola nu diajar di pasantren Bapak teu pernah ngeluh ngabiayaan anak. Nepi ka urang ayeuna disebut ustad cing Pak. Nepi ka mana eta urang ngabageakeun nu jadi Bapak. Teu bisa rumasa, teu bisa urang mulang tarima kalau jadi Bapak. Minimal urang dieu mihape jaga kalakuan, jaga laku lampah, ulah nepi ka ngaberung nafsu ngumbar syahwat, nepi ka poe kuburan kolot. Angkat pandanganna Bu. Pak sok encageun heula ududna Pak. Oh, Bu ulah luak lieu kana awak batur sebab awak urang ge sarua teu bersih. Ulah openan kana hirup batur dah hirup urang ge teu pati beres. Ulah hantem wae nyokelan dosa batur da dosa urang ge teu leuwih leutik. Ulah ngarasa diri pang bersihna, ulah ngarasa diri pang sucina, seolah-olah teu pernah milampah salah. Padahal ketika curug urang nunjuk ka batur hiji, tilu mah ka urang nunjukna eta teh. Mangga tungkulkeun mastakana, tingali rarai ibu rama masing-masing, hadirkeun rarai ibu rama masing-masing atos dihadirkeun, atos hadir katingali ku Bapak. Gagahna abah, gagahna Bapak ngebiayaan anak, cek paribasa nepikeun manehna aya dina tungtung dunia, awakna ruksak balas ngabiayaan nu jadi anak, teu pernah ngeluh, teu pernah aral. Sebab harapan Bapak hayang boga anak di ajenan ku batur, hayang boga anak, sieun boga anak teu bisa nanaon, komo ngaran anak lalaki. Nu jadi Bapak kadang-kadang mampu berbuat konyol di hareupeun nu sejen. Katingali Bapak teh katingalina teh rada konyol, padahal seorang Bapak sedang memperlihatkan kekuatan di depan anaknya. Nu jadi indung nahan kapeurih, nahan kasabar. Tetela dina ngalahirkeun oge ibu teh urang teh pegat geuning urat saraf teh. Duka sabaraha eta urat nu pegat nalika ngalahirkeun urang. Taros ka diri ibu. Bisa urang nepi ka mana ngajaga perasaan indung. Pernah aya nu ngabentak di dieu, pernah aya nu molotot ka indung. Kuring pernah nanya ka indung, "Bu, ari ngalahirkeun teh nyeuri kan tenan kasep bageur soleh anak emak nyeri ngalahirkeun teh. Nah atuh hidup make nanya nu kitu patut. Lain emak hoyong apal we nyeri henteu ngalahirkeun teh nyeri kan tenan eueuh naonana eueuh bandinganana. Ngan lamun maneh nanya nyeri henteu nyeri, tapi aya nu leuwih nyeri tibatan ngalahirkeun. Naon lamun anak wani nyentak kanu jadi indung bapakna. Lamun anak ngantep teu ngurus kanu jadi indung bapak nyeri alabatan ngalahirkeun. Mihape kanu boga dosa kanu jadi indung, boga dosa kanu jadi bapak, komo ka guru mah gerat susul gerat teang, boa eta nu ngahalangan urang hirup manfaat teh. Ulah diengke-engke. Yuk sasarangan sareng abdi. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma
kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Al-Fatihah. Salajengna lamun urang boga niat hayang mulang tarima kanu jadi indung bapa, jaga laku lampah sing akur jeung aturan Allah jeung Rasulna. Lantaran manusia nu kumelandang hirup di alam dunia, Bapak Lurah Kertasari manusia nu kumelandang hirup di alam dunia eta teh kabagi dua. Fannasu rajulani, rajulun barun takiyun karimun alallah wa fajirun sakiyun hayyinun alallah. Manusia terbagi dua, aya anu barun ahli kebaikan, aya anu takiyun buah tina berbuat kebaikan, berbuat amal soleh, boga darajat takiyun takwa di hareupeun Allah. Takwa nama erek ku jabatanana, erek jabatan lurah, erek jabatan RT, tingali eta jabatan RT dipipis ku masyarakat mah. Jabatan tapi jadi naon? Jadi olok-olok. Saha nu nyaho si eta nyekel jabatan RT, jabatan RW pangheulana ka surga daripada lurah. Maaf apa lurah ieu mah? Atuh lamun hayang paheulana lurah kudu nyawer. Lantaran aya ku sedekah mah tereh pa lurah. Gitu. Cicing keur ngolo aing mah ieu mah. Ternyata Pak RT teh pangheulana alabatan lurah. Kunaon sebab RT mah sabar diomongkeun ge ku masyarakat. Sabar bae RT mah. Cicing aing keur ngaheurian YouTuber ya. Heeh. Rek ka mana nengan aing coba YouTuber eta hayu. Nang ning ning nang. Nang ning ning nang. Ternyata eta RT pangheulana mana Pak RT na ya? Mana Pak RT na? Eta ece ingat ku ece sabaraha kali eta ece ngomongkeun RT. Dolo RT nepi ka begung awakna. Ngebul diaromongkeun. Tapi RT sabar bae. Betul. Betul. Pak Lurah capek ngurus warga sadesa. Lumayan aya bengkokan. Betul. Lurah capek ngurus jalma sadesa, aya bengkokan. Tapi RT ngurus jalma sa RT boro-boro bengkok, bengkung we nu aya. Ditah ngabagikeun BLT batur menang beasna, menang ngebulna. Nu mantap jabatan jadi boga darajat takwa tina jabatan bisa. Nu boga harta pangarsa ku hartana boga darajat takwa lantaran isukan di poe kiamah aya kiai aya dermawan, aya kiai aya dermawan, bingung sanu pangheulana asup ka surga. Akhirna cek Allah tuh dermawan heulakeun. Nah kiai moal boga pasantren lamun teu disumbang ku dermawan. Ngeunahna sedekah teh eta cek. Cek. Ngeunahna sedekah teh sanajan euceuk teu boga aing gara-gara ngomongkeun Haji Mujair ya. Ngeunahna sedekah teh eta ceuk. Sedekah mah sanajan euceuk teu boga wudu, sanajan hate malaweung ditarima ku Allah.
lantaran jalma sodakoh mah hiji manehna ngabubungah umat Kanjeng Nabi deh. Mantak bapak teu boga jabatan boga harta ku harta tah teangan darajat takwa harta teu boga ku ilmu ku ilmu na manehna meunang darajat takwa bahkan saking manehna ngajarkeun kahadean nepi ka makhluk nu aya di alam dunia ngadoakeun ka manehna nepi ka lauk cai ngadoakeun ka jalma anu tukang ngajarkeun kahadean. Bo jadi lamun urang hayang meunang darajat takwa tingali baca gitu baca naon nu aya dina diri urang naon nu aya dina hirup urang manfaatkeun Pak siap tina darajat takwa manehna karimun mulia hareupeun Allah hoyong mulia lamun hoyong mulia kudu barun ahli kebaikan tong nyapirakeun kahadean sanajan ukur bangke bangkong di tengah jalan dipikeun ku ece itu barun itu kahadean ce. Ieu mah aya beurit dipikeun ka tengah jalan meh digelengan aya nu kitu aya eta teh milaraan naon cenah milaraan eta teh sanajan ece kakak micen runggah micen cucuk batu leutik nu matak nyilakakeun cek kakak ditajong ku kakak bisi naon bisi nyilakakeun cek kakak ieu jalan dipake ku batur harita ngocor teh eureun-eureun matak ulah nyapirakeun kahadean tina kahadean jadi boga darajat takwa tina darajat takwa boga kemuliaan tapi kahadean anu memenuhi syarat kahadean anu naon kahadean anu memenuhi syarat anu kumaha kahadean anu teu ninggalkeun salatna eta nu kadua aya deui jalma wa fajirun tukang doraka naon cenah naon hah tukang naon maranggi wa fajirun tukang lacut buah tina fajir buah tina lacut doraka manehna sakiyun cilaka tina cilaka manehna hina jauh tina ridha Allah bo urusan mulia jeung hina Allah pinter ngagulak-gilek hate jalma ya muqallibal qulub betul ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika he dat nu tukang mulak malikeun hate musik malikeun hate tsabbit qalbi tetepkeun hate abdi ala dinika netepan kana agama Gusti ulah geserkeun saeutik oge kompas hate abdi sadaya nu mawi ibu ta aing matak tara hayang nanya ka lalaki mah ongkoh loba ieu bapak-bapak tapi eueuh soraan disebut jalma da teu ngajawab disebut patung da ngarokok lamun urang hoyong mulia ulah eureun-eureun nyieun ka hade sebab jalma mulia ku Allah bakal diwaris surga amin ya robbal alamin nu mawi supaya hate urang anteng terus nyieun kahadean kudu disarangan ku rahmat Allah cara meunangkeun rahmat Allah loba hiji ku maca sholawat dua maca
tilu ngupingkeun Al-Qur'an, opat urang diajar, diajar, 5 tobat. Tah, mantak urang ayeuna nupang babarina maca sholawat Pak, ngarep-ngarep rahmat Allah. Hoyong rahmat Allah hoyong. Bisi tadi loba jalma nu malaweung keur maca sholawat ya. Bisi tadi keur maca sholawat loba jalma nu malaweung, hayu urang balikan deui. Siap? Siap balikan deui siap? Yo. Fokuskeun. Nu mawa HP, hurungkeun flashna. Sok, mudah-mudahan hati urang dicaangkeun. Hurungkeun HP aja. Kama qala mahirjen tohirul qalbi. Yo kompakeun. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. As-salatu wassalamu alaika ya Habiballah. Khudh biyadi, khudh biyadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yo, kompakan Pak. Zahirul qalbi nakiyun dzakirun lillah. Al-Mustafa Sofiyu sallallahu alaihi Allah. Akhlaquhu wa sifatuhu subhana man sawwa. Huwa qudwati wa habibi wa da'watun najah. Ya Rasulullah ya Habiballah, faktub lana nalqahu nad'uka ya Rabbah. Maulaya sholli wa sallim, singkong Pak, ala habibika khairil. Maulaya sholli wa sallim, ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi sholli alaihi, ya Rabbi sholli alaihi, ya Rabbi sholli alaihi, salawatullahi alaihi. Wa maulaya sholli wa sallim. Mana suaranya? Maulaya sholli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi sholli alaihi, ya Rabbi sholli alaihi,
Ya Rabbi salli alaihi salawatullahi alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Moal apal kangenahan maca sholawat kecuali jalma anu ngebogaan rindu ka Kanjeng Nabi. Tanya pak diri pribadi masing-masing pak. Lamun urang dina maca sholawat acuh cuek berarti kecintaan urang ka Kanjeng Nabi perlu dipertanyakan. Komo lamun hirup urang sapopoe jauh jeung sunah Nabi. Bo, ibu rogima an purojulin dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Rugi jalma saking rugi nalangsa di dunia balangsak di akhirat. Nu kumaha? Ongkoh kadenge ngaran Kanjeng Nabi disebut ku ceulikna tapi si eta mah acuh cuek teu daek maca salat. Sakali deui. Lamun urang ngupingkeun Kanjeng Nabi disebut tapi teu maca sholawat eta jalma bakal rugi jeung nalang. Rugi di dunia, rugi di akhir. Ulah nepi ka urang termasuk jalma anu rugi. Nauzubillah. Nu kaduana, lamun urang hayang meunang rahmat Allah sing daek diajar kana Al-Qur, mempelajari Al-Qur, membaca Al-Qur, mengajarkan Al-Qur, mengamalkan Al-Qur. Bahkan sahur Nabi bo al jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin. Surga akan merindukan 4 golongan. Sabaraha? Surga akan merindukan 4 golongan. No. Lain jelema culangok dari itu dulu. Eta mah jigana beh dieu mah meureun udunan limane mu'madan. Surga akan merindukan 4 golongan. Yang pertama, talil Quran, mereka yang dawam membaca Al-Quran. Orang-orang yang akrab dengan Al-Quran, orang-orang yang mau mengajarkan Al-Quran, mempelajari Al-Quran, memahami Al-Quran, mengamalkan Al-Quran, maka orang-orang ini akan dirindukan oleh surga. Apa kata surga? Wahai Rob, betapa rindunya diriku kepada hambamu. Siapa? Haji Mujair. Nu mana? Itu nu urang Kertasari. Kertasari mana? Karawang. Bu. Kenapa? Karena Haji Mujair dia menghidupkan Quran di rumahnya, di masjidnya dan di kampungnya. Bu, hoyong hate teh haneut hoyong, hoyong hirup teh tentrem hoyong. Pa lamun hoyong haneut hirup urang. Lamun hirup urang hoyong haneut, lembur urang hoyong haneut, sing kakuping bacaan Qur, sing aya nu diajar Al-Qur, sing aya nu ngajarkeun, sing aya nu ngamalkeun, minimal loba nu diajar sebab dina pada nu ngamalkeun memang saeutik. Sing aya nu diajar. Nu mantak lamun di urang aya madrasah, lamun di urang aya pasantren kudu atoh naon aya wadah keur anak incu urang memberantas buta huruf Al-Qur'an. Sakaya deui. Aya wadah, aya jalma nu daekeun nanggung jawab keur memberantas buta huruf Al. Cek ece aing hayang amat mantuan, ari bisa mah bantuan ku sarerea. Osok mantuan. Cicing rekanya ka bapak-bapak. Pak, osok mantuan. Rupa-rupa cara mantuan teh. Bisa ngajarna pek bantuan ngajar.
teu bisa cenah aing mah teu bisa mantuan ngajar mah aya ge cenah aing boga heueuh boga ieu mah saperak 2 perak teu ustad butuh naon butuh meja jeung barudak ngaji beulikeun kana meja teu naon eta teh aing mah teu boga harta mah boga ge tanaga bikeun tanaga ustad keur naon keur ngaduk nu ngajar ustad nu ngaduk nu neungan duitna cekek mah sakalian laju pan euceum mah pikasirieun ari budak dititipkeun di ustad budak milu ngaji di ustad Iqra tamat juz amma tamat sapinah tamat jurumiyah tamat ai budak na ngaji jeung ustad di madrasah ai indungna ngomongkeun ustad aya nu kitu bedil lamun cek abdi tah heueuh telat euceuk mah lamun cek abdi bedil jawab ku euceuk heeh kabehan dusun kabehan sok bro hok milu bisi setruk bro aya nu nitipkeun anak ka ustad aya tapi wanian ngomongkeun ustad aya bedil aya nu daek ngagawekeun RT aya rek hajatan nitah aya nu maot bebeja heeh aya nu kawin bebeja anu gelut bebeja padahal RT teu milu neunggul aya bangsat bebeja padahal lain RT nu ngabangsat aya nu keureuneuh bebeja padahal RT teu milu nyolok urang dieu daek ngagawekeun RT tapi daekeun oge ngomongkeun aya nu kitu bedil bapak-bapak daek ngamakmum ka imam aya milu ngamakmum aya tapi beres salat ngomongkeun imam aya bedil aing mah teh cocok eta di imaman ku Haji Mujair aing mah teh cocok aya kitu eta aing mah lamun di imaman ku Haji Mujair ingetkan Ayu Ting Ting di geboy Mujair nang ning nung tang ting tung pakulipak boy naon nu bisa ku urang dibikeun ka agama bikeun Pak sing jadi sak minimal eta jadi saksi di hadapan Allah urusan engke ge ikhlas jeung teu ikhlas mah nuturkeun ieu atuh rek ikhlas gimana atuh dipigawe mah nya ieu atuh ikhlas aing menyumbang sabaraha sia encan anu edan eta mah heeh aing mah ikhlas nyumbang sakitu ge emang nyumbang sabaraha sia 2.000 atuh 2.000 teu ikhlas bedil nu kitu mah cok cok osok ujung usian kenceleng aya kenceleng ka hareupeun osok deui usian sabaraha aya euceuk pernah milu kiih di WC umum pernah mayar henteu sabaraha kenceleng WC umum 2.000 kenceleng masjid oge pertanyaanana euceuk teh rek ka surga atau rek ka WC heuy majar mah cenah hayang surga aing ngasuban ngenjreng nuane cek malaikat rek dituliskeun ku aing kitu nuane aing ngasupkeun 2.000 aya doa sagala dibaca ya Allah aing ngasupkeun 2.000 Pak aing ngadoa sakali dibaca ya Allah lancarkeun usaha salaki abdi ya Allah perih ya Allah hirup milu we jeung mitoha ya Allah jabat kaop sare kaberangan ya Allah mitoha mah sok sinir sampir ya Allah
kamari ge abi kaberangan pokna teh cek mitoha aing mah cenah boga ucing teu kabeneran gawe teh molor we molor liar atuh ucing sia teh lancarkeun usaha salaki abdi ya Allah solehkeun anak abdi ya Allah teu naon naon cenah Bo tidak naon gitu. Da ari Allah mah teu hitung-hitungan kawas jal Allah mah teu hitung-hitungan kawas jal mah nya ari boga na sakitu mah teu naon teu naon gitu. Ngan anu nanaonan mah kieu ai setor ka Bang Emok 20 ribu ai genjleng 2 ribu pan eta teu saimbang nu kitu ngaranna nya teu saimbang kudu saimbang atuh ai jeung nguseup mah 50 ribu ge teu karasa aya tukang nguseup asli ai jeung nguseup mah 50 ribu teh teu asa micun nah ai sedekah ngasupan kenceleng 50 ribu diliuk deui aya tukang nguseup ca bagus itu kerajinan tangan nu kitu ngaranna ulah suudon ka tukang ulah sok suudon emang maehna katempona ku urang keur nguseup tapi pan hakikatna saya eta mah keur nulungan lauk ti kerelep eta ulah sok suu da eueuh deui teu nu sabar-sabarna mah jalma teh tukang sok lalajoanan ku eceu lung cangkel nangtung nagog cangkel nagog diuk ngahajati imah teh moal kursi setengah jam nu nyorang teu eleh geleng dicalukan maehna mah kamarana atuh lauk sia goat kadari mumpung aing ka dieu yeuh tuh hikmahna minimal salaki batur mah jeung tatangga ge teu ngomong salaki eceu mah bororah jeung jalma jeung lauk ge ngomong mantak ulah suudon ka tukang Bo jadi lamun urang rek mantuan agama naon nu aya dina diri spek baca supaya naon supaya eta jadi saksi perjalanan hirup urang terus gitu nya da urang teu apal amal nu mana nu dipikaresep ku Allah sekelas Imam Ghazali wae dina hikayat da geuning nu dipikaresep teh lain naonana lain salatna tentu bukan berarti urang kudu ninggalkeun salat lain tapi ternyata urang terkadang nyapirakeun amal soleh nu teu pira naon Imam Ghazali keur ngarang kitab aya laleur entrep nginum cai tintana diantep da aya rahmah dina hatena karunya bisa hayangeun nginum diantep ku Imam Ghazali teh teu tingali ternyata tina amal nu eta mantak urang ogenan ulah nyapirakeun amal hade tuh sakai deui naon nu bisa dibantuan agama ku urang bantuan cek tadi bisa ngajarkeun Quran ajarkeun teu bisa bantuan ku harta teu bisa harta ku tanag siap atuh ece bantuan ngajar teu bis atuh ngelongok-longok ka madrasah cek ece meureun budak garandeng di madros budak meureun garandeng di madrasah meureun ustad ngurus naon budak meureun ustad ngurus budak meureun sakitu lobana meureun teu kaburu nyieun kopi-kopian cek ece teh karunya ustad bisi hayangeun ngop kabeneran cenah ustad ahyar mah kabagina teh indokap cek ece Pak rek meuli kopi heula nya ka warung nya sok kopi naon Indo Cafe ai kitu erek ngantiran kopi ka madrasah karunya ustad pan ngawuruk budak urang bisi hayangeun ngopi cek salakina kumaha sakalian pangeulikeun samsuna gitu tapi da ustad ahyar mah kabagina teh MLD sarua jeung ustad Ruhai itu sakalian lain kode aing mah menta bae ieu mah geus kagok aing mah menta ieu mah
Bo ibu cek salakina teh kagok sakalian pangmalikeun rokokna osok itu kekejanan gitu tara emang aing di lembur eueuh nu mere sih heeh aing ge wani teh ngomong di dieu di lembur mah teu wani sarua gitu nah pan aya ustad mah pan di mata masyarakat kudu ikhlas bae nya sanajan anak-anak kalaparan teu sanajan etana tapi bukan berarti urang naon hitung-hitungan lain Bu ieu mah keur nyaritakeun naon nu bisa ku urang dipake tutulung keur agama pake eta poinna mah kartos itu nu kasabaraha kadua golongan anu bakal dipikarindu dipikasono ku surga teh adalah wahafizil lisan naon cenah ngaraksa lisan coba tanya ke pribadi masing-masing eta lisan urang ayeuna Pak aya eueuh di dieu hadir kabehan anu lisanna letahna salamet teu pernah ngomongkeun batur aya eueuh ngalewat haji tatang ngalewat haji tatang kumaha cek Bapak dut tatang dang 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 dangdut Bapak tatang urang mah hayang wae ngomong urang mah hayang wae ngomong komo lamun urang geus dina media sosial Pak hati-hati berurusan dengan media sosial lamun Bapak di masyarakat di dunia nyata nya lamun Bapak di dunia nyata hek Bapak teh mitnah Bapak teh nuduh Bapak teh nyieun kagorengan puguh jalmana aya puguh disampeurkeun aya tempatna aya jalmana lamun dina media sosial rek ka mana Bapak nyusulna ayo ih kalah molotot deuleu aya hiji dongeng eta muridna ngagogoreng guruna di tukang geunana hiji mangsa kanyawankeun ku guruna dipanggil nanaonan maneh kikituanan nya kitu ternyata protes aya nu teu pikaresep akhirna cek guruna dihampura dosa maneh ku aing ngan isuk maneh ka dieu deui tapi ulah lengoh mawa MLD henteu mawa kamoceng mau naon cenah bawa kamoceng ti mimiti hidup berangkat di imah nepi ka dieu cabutan buluna hiji-hiji ternyata isukna langsung datang ka guruna bari mawa kamoceng reges beak tinggal naonana tinggal gagang kamoceng cek muridna guru atos ya ku abdi dicabutan atos dihampura dosa maneh ayeuna jig balik pulungan nu tadi ku maneh dicabutan eta manehna santri da ku hayang tobat hayang dihampura ku guruna balik ka imahna teh bari mulungan naon kamoceng isukna teh datang ka guruna bari mawa bulu 2 lembar bari mawa naon bari mamawa bulu kamoceng 2 lembar guru ieu pantos ku abdi di pilarian di teangan nepi ka tungtung kidul tungtung wetan kaler kulon ku abdi di pilarian nu kapendak ukur 2 siki teuing nu sajana mah ka mana meureun eta kamoceng sakitu lobana bulu kamoceng nu kapendak ukur 2 kudu ka mana abdi neanganana cenah da bingung ieu ge kapendak bedah ukur 2 siki nyelap dina tetangkalan dina pager imah batur kumaha cek guruna anaking maneh menang pelajaran poe ieu naon sakali maneh mitnah ka batur sakali maneh mitnah ka batur eta fitnah maneh teuing geus nepi ka sabaraha hulu teuing geus nepi ka mana wae teuing geus nepi ka mana wae ka bawah hiber ku angin seperti eta kamoceng sok rek disusul ka mana ku maneh geus ngaruksak sabaraha hulu geus ngaruksak sabaraha hate maka rek nyusul-nyusul ka mana eta urang hantat zaman kiwari hati-hati bermain media hati-hati bermain media bo
kaitanana jeung naon kaitanana jeung ibu ngagogoreng batur bo kaitanana ibu ngagogoreng batur eta teh aya pakuat pakait jeung salat ibu urang dieu salat mah osok ngomongkeun batur ge salat ibu macet di langit kahiji lain di langit kahiji moal bisa asup ka langit kahiji kadua di mana satungtung bapa teu eureun ngomongkeun batur kagorengan atuh lain kaalusan satungtung bapa teu eureun ngagorengkeun batur maka salat bapa saindeng-indeng macet moal asup ka langit kahiji. Dari riwayat Mu'ad bin Jabal diurukan ku Kanjeng Rasul, ya Mu'ad, berpegang teguhlah pada nasihat ini. Jika engkau mengambil pelajaran di dalamnya, solatmu akan selamat. Tapi jika engkau mengabaikan, solatmu akan celaka. Dan solatmu tidak akan pernah sampai ke hadirat Allah. Kenapa? Jauh ketika Allah menciptakan langit dan bumi, Allah menciptakan malaikat. Dan Allah telah menugaskan 7 malaikat untuk menjaga setiap pintu langit dari mulai langit pertama sampai ke-7. Tugas langit pertama, malaikat yang menjaga pintu langit pertama, beliau menjaga supaya tidak ada amal yang masuk kecuali amal yang bersih dari perbuatan ghibah. Perbuatan mengapa kau suka membukakan aib sesama, kesana kemari kau bukakan keburukannya. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi hutang di pelupuk mata. Naon? Oh, ai dosa batur kadeuleu, ai hutang sorangan teu kadeuleu. Aya nu kitu. Bedil. Bo, lamun ibu hayang salamat salatna eureun tina ghibah. Kama qala Priti Sinta wa Samir. Enggak sapotong bae. Enggak. Ya mesti ngelak-lakan aing nolol ya bae nyawer. Naon? Ya eta mah urusan palurah rek nyawer henteu nama lain urusan ece. Naon ece nu riweuh nya palurahnya. Tuh, untuk teu kaseglong palurah. Bo, ibu, lamun ibu erek naon? Erek mikanyaah karena sholat ibu tinggalkan pagawean. Eni ngomongken iis ngomongken edah ngomongken enung ngomongken esih. Aya ce esih aya. Aya ce esih. Enggak kalah silih tunjuk dah. Teuing boga dosa naon teh esih. Bo, ibu, eureun. Eureun. Urang mah lamun nempo kagorengan batu teh sok getek hayang bebej. Hayang bebeja. Tingali kunaon Syekh Abu Abdurrahman disebut Al-Hatim Al-Asom. Syekh Hatim menang gelar Al-Asom kunaon sebab anjeuna ketika ngobrol jeung awewe tuluy eta awewe teh geuning kalah kahitut. Tuh pan ece maka sirikeun. Eta Syekh Hatim Al-Asam ngupingkeun awewe nu ngobrol jeung maehna kalah hitut nya saketika api-api torek. Naon cenah? Api-api torek.
nepi ka si awewe teh keur hitu teh beureum beungeut. Aduh aing makane ngobrol teh jeung ulama geledegan. Eta teh Syekh Abu Abdurrahman teh eta teh ulama geledegan, ahli tasawuf abad ketiga. Bo ai nu di ngobrolkeunana, ai nu diajak ngobrol teh awewe. Era teh. Bu. Ulah komo pantar sehatim atuh. Eucuk ngobrol jeung Aagim. Tuluy pledok hitut. Ek dikamanakeun banget eucuk. Ek dikeresekan. Eta mah Syekh Al-Asom api-api torek teu ngadengieun. Nepi ka si awewe ngarasa kasalametkeun lantaran ieu ulama ternyata kurang dadanguanana. Sehingga harga diri na kehormatanana teu morosot. Coba lamun Ustad Ahyar hitut hareupeun eucuk kumaha cek eucuk? Langsung di-upload. Nyabunya. Emang nage. Gitu. Ulah komo kitu eucuk mah salaki keur dahar keur nantang-nantang ieu piring teh keur kieu bedahar salaki kunaon ngalewat ka dapur pelepes kot salaki ongkek saking ku bau eta hitut eucuk kot tamplok sanguna ge ceuk salaki eucuk koplok sia edah ngadahar naon atuh hitut sia meni pait kieu pahang. Bo, ibu, entak lamun apal ai batur ulah sok gatel hayang ngabejakeun. Neng atuh seri we ulah bari nyurungkeun batur atuh. Sabaraha? Dibawa deui amal teh cek, dibawa deui amal teh, begitu dibawa ka langit kahiji amal saya ieu teh amalna Bapak Oyok. Bapak Oyok mana? Bapak Oyok Kertasari. Begitu dibawa ka langit kahiji beng alhamdulillah salamet. Sebab Bapak Oyok mah tara ngomongkeun ai keur sare mah. Aya jelema keur sare ngecebrak ngomongkeun batur aya. Amal saya ieu teh amalna Pak Oyok. Meniruhai. Aya sedekah di dinyana. Aya zakat, aya umroh. Begitu dibawa ka langit kahiji tembus sebab Pak Oyok tara ngomongkeun batur. Tara ngomongkeun batur biasana ge diomongkeun. Ngan begitu dibawa ka langit kadua. Singitan ya. Aing ngambeu hembor itu jadi hayang balik aing mah. Jadi ingat ka indung bodak neng. Iya. Aing mah. Pandangan matamu aing nampo ka dieu mah sedeng nampo ka dieu mah urang betah ka dieu malah aing nampo ka dieu mah mules. Bu nu kadua begitu dibawa eta amal salat amalan Haji Oyok begitu nepi ka langit kadua amal saya Haji Oyok begitu nepi kana 8 tok langit kadua tong dibawa ka dieu ai kunaon tampilingkeun kana bongetna aduh gebugeun kana tonggongna kunaon kitu sebab ieu amalan teh kacampuran ku keterikatan dunia ieu amalan teh aya keneh hubud dunia. Nah, eta Haji Oyok salatna. Allahu Akbar. Aduh, aing motor can dikunci.
keur salat mikiran Allah nepi ka bacaan salah inna sholati wa susuki wa yamaha loh haji oyok memikiran kunci motor mikiran motor pelebah ece mikiran jarum pentul Allah nah di mana atuh jarum pentul teh ya Allah eta teh mimiti maca iftitah deuki ka maca ieu al-hakumut kot kanjatnya nganyerum pentul geus rek ruku ka pendak tah lain subhana rabbiyal adim ieu lain nah inget ayeuna mah horeng eta jarum pentul teh aya deukeut terason deukeut balsem lantaran beres ngaji harita puyeng batur mah nyeblak heula ngalengitkeun ka puyeng si eta mah balik da teu boga nu mantak puy tah neangan teras beunang terason dibuka tiungna geus make balsem teu dipake deui disusul da aya leuheung eta mah ece mikiran jarum pen ieu mah keur salat ece Allah aing jeung naon ke sahurnya aya nu kitu aya oh makanya heuh bulan puasa mah urang teh lain awet eta teh lain hemat kalah ka Allah oh sagala aya oh ya cok are bulan puasa mah masak teh kudu variatif minimal opat sehat 5 iya mah ece mah opat sehat 5 subuh ameh puasana teh jag-jag betul pan karasa ku ece bulan puasa salaki molor bae pan teu ngeunah nya cenah hudang atuh ka da beureun rek lebaran kudu boga duit kudu boga beli baju gerahud cek salakina aing tunduh minah tunduh aya ceminah deui banyak hidup minah hidup atuh paeh mah kubur urang hayu ka atuh hudang ka atuh ka batur rek lebaran teh meuli kueh batur mah lebaran teh meuli baju aing boro-boro baju aing kueh ge keler ge boga 5 keler can ka sian aing mah unggal tahun keler teh nipu lebaran lalucu susuguhna ripu kongguan munafik sina kiripik keler ngajejer usina opak simpring nah baheula mah aya kueh abon aya biji katap aya akar kalap aya kueh tambang baheula mah nya aya kueh tambang eta di Banten mah ngaranna kotola bebek di dieu mah ngaranna naon kueh tambang di Banten mah ngaranna bebek eta takkan aing mah teh hayang ngadahar dong ngisinkeun ja ngaran ku aing odot bebek aing saguru saelmu lur ulah ngaganggu bo baheula mah rek lebaran teh kreatif ibu-ibu ieu mah urang di mah ayeuna mah segala meuli nya baheula mah saminggu rek lebaran teh ngarebul sarungit teh punya eta ngambek dapur batur rek lebaran saminggu rek lebaran seungit abon seungit mantega seungit pandan nya punya meuni nikmat lebaran teh sok didadaguan unggal tahun teh kitu ayeuna mah eueuh da mareuli ayeuna mah heueuh ngaradangan bae kawis kabel rajeun ceeni aya ceeni
Nyieun kue nastar teh diajar menang diajar kok tutung kot salaki aya teh nya aya nu hade teh 5 keler kot salaki ngasan aing lain jeung ayeuna si eta mah nyieun kue teh lain jeung di dahar ieu lain ujung usil lomari kot salaki teh jeung anakna hayang ngasaan kot dibere nu tutung nu alus mah engke jeung lebah eta lebaran nek dibuka kerada jeung tamu cenah tungtungna salaki ngadahar henteu tamu eueuh aya nu kitu aya heeh eta baheula maka urang unggal sore teh nya unggal beurang teh tos lohor ih jalema nu nyieun kueh cili bolongnya nu nyieun sarojanya sungit lembur teh gitu aya keneh kiwari di dieu henteu ih makaning apa beuteung lapar teh atuh apal sorangan puasa mah apal sorangan pan kondisi puasa beuteung lapar ngambeun nu kitu lapar dahaga halabah bekarasa margi puasa hawa panas kacida halap kajedok aing sok poho lapar dahaga halabah bekarasa margi puasa hawa panas kacida ningali cucungu kemapah kawas kormati Mekah nulu cocoro cucungu kota 3 korma sia euy ai keur lapar mah pan kitu ningali panggero piring kawas kue odading jauhkanlah kami dari ninyuh sarimi ai pendak jeung jalma nyiduh we nyoroh coh kot ciduh lagi lekoh ala batur puasa teu nyaho mah geus ninyuh sarimi jauhkanlah kami dari hitut nacai nginu mah henteu bibirna ngan ieu buluk buk bo awas ceu aya nu kasurupan tuh seuri pak pak tongkong batur weak tepakan dulu emang itu fenomena wanita seperti itu pak awewe lamun geus histeris gitu jika nu kasurupan seri mah atuh ulah bari nyurung-nyurungkeun tongkong batur atuh karunya batur main tibeh dieu main kitu tibeh dieu kitu manehna atuh balik pangajian pan jadi kitu aneh aing mah awewe mah seri mah atuh ce ulah bari nyurung-nyurungkeun tonggong batur atuh ih aing anggeus lanjut oke lah masih sanggup yang tidak sanggup lambaikan tangan ya iya bisa rek WC heula jung yo aing ngomong-ngomong aing seuri-seuri aing teu kaharti ku aing nya atuh jadi lamun hayang salat urang naik ka langit kadua kudu bersih tina hubud dunia lain ulah urang ka neangan dunia teangan dunia hontal akhirat da masjid ge urang hayang nyin masjid kudu boga dunia leres moal ge aya parentah naik haji aya parentah zakat berarti urang kudu mampu secara finansial gitu bo lain ulah neangan dunia pek teangan dunia ngan ulah poho ka akhirat gitu. Boleh saja kompak arek moal
boleh saja, oh boleh saja, enggak sekali baik atuh, ayo daik teuing. Kau cintai dunia tapi ingat suatu saat enggak seteh kau kan meninggalkannya, sekarang atau nanti, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga. Semua juga kan mati tuh. Orang ganteng mati, orang kaya lahnya, orang kaya, orang miskin, orang raja-raja, bapak lurah, tuh pas itu pan tuh, so itu mah lain mati, paeh cenah tuh. Eta meureun Pak pedah teka bagian BLT meureun. Bo nu katilu dibawa deui salat urang teh Pak. Dibawa deh. Oh, salat urang dibawa deui. Beng. Enggak sih. Dibawa deui salat urang teh, begitu nepi ka langit ka hiji, amal saya, ieu teh amalna Haji Mujair. Digeboy Mujair. Begitu lempi ka langit ka hiji, tembus tara ngomongkeun. Dibawa kadua, tembus da teu hubud. Teu hubudun ya. Ngan dibawa ka langit katilu. Begitu nepi kana pantau langit katilu, amal saya Haji Mujair tampilingkeun kana beungeutna, gebugeun kana tonggongna. Gua macet Haji Mujair, wayaw. Nah, sebab ieu Haji Mujair amalna kacampuran ku kiber. Naon cenah? Naon kiber? Sombong. Naon cenah? Kiber teh sombong teh gede, bejakeun ka Haji Mujair, ulah gede hulu, bisa teu asup helm. Langit kaopat dibawa deui amal jalma, amal saya ieu teh amal tukang son sinsem. Milu mamang ge sarua ih. Begitu dibawa ka langit kaopat, beng langit ka hiji, beng amal saya tukang sound system asup. Tara ngomongkeun batu biasa lagi diomongkeun. Aya kopina mang? Kopina aya weh? Aya. Beak atuh leuheung beak mah aing mah eueuh komo. Beak mah pernah dibere, aing mah teu pernah. Deuleuh satilu-tilu opat ngajijer herang kabeh. Deuleuh ka dieu. Ieu herang loba teuing. Meureun banget aing kataponna jiga cupang meureun. Bo dibawa ka langit kadua, beng lolos, gagah ieu tukang sound system. Gagah tukang sound system ieu. Sebab tukang sound system unggal diondang ku panitia. Naon? Sebab tukang sound system mah tukang sodako. Di mana sodakona tukang sound system? Cek panitia, "Mang, kami butuh sound system." Nya nuhun atuh. Tapi cenah ngan boga sakieu. Cek tukang sound system. Ari jeung dangdutan mah tara nawar. Aya rajaban mah nawar. Da cenah ieu mah cenah jeung masyarakat ieu. Cek tukang sound system, "Ha aja." Lajuna mah tukang system ikhlas bae sanajan hate ngebul ge. Emangnya matak tukang sound system mah hah? Tas sodakoh nanti tidinya teu karasa. Teu. Karunya kadang-kadang cemeh nama. Ari acara datang pangheulana. Sok jamaah can araya, mahna geus nyengcelek di dinya. 2 poe. Dibere daharan teh.
Naon cenah? Kopi doang. Karunya atuh. Tukang sonsin sama karunya, Cek. Begitu dibawa ke langit katilu, amal saya, amalna tukang operator sonsin. Asup lantaran tukang son matara sombong. Tara. Bau. Aduh. Tukang son mah tara tukang son tara sombong. Mubalik viral padahal menang manehna mantuan. Betul? Jamaah kaharti tanaga manehna. Masyarakat nyeun acara sukses menang tukang son sistem. Tapi tukang son oge ulah gede hulu. Moal digawe lamun eueuh tukang listrik. Betul? Tak iya. Ya banget juga mau jair nih mah hiji. Bo, YouTuber oge tah ieu balatak YouTuber ya. Moal bisa digawe. Lamun eueuh tukang son. Lamun eueuh tukang sound system. Teu, dialah di balik kesuksesan ini. Mantak begitu dibawa ka langit eta teu sombong. Dibawa ka langit ka opat. Bang, amal saya sound system. Eureun, naha tampilingkeun kana beungeutna. Aing hanas atoh cenah. Gebogeun kana tonggongna. Naha, sebab ieu amal aya ujuban. Naon cenah? Aya ujub gara-gara dipuji ku Ustaz Ruhai, ujub hatena. Gara-gara aing cek tukang sound system. Ujub hatena ditolak di langit kaopat. Matak ulah ujub. Langit katilu ulah opat ulah kunaon jalma bisa ujub? Hiji karena boga ilmu, dua karena boga harta, tilu karena boga jabatan, opat karena turunan. Boga ilmu sombong. Kabatur ngap wae bodoh. Mun ngomong hayang didenge sorangan bae. Aja budak nangan karung tah. Dua karena boga harta, mentang-mentang boga harta sombong. Jeung tatangga teu wow, teu pati wow. Sombong. Batur mah batur rek nginjem mobil kudu dongkok-dongkok. Batur. Rek nginjem mobil kudu dongkok-dongkok. Ngomong lagi kudu di dautan. Nah, aya nu boga mobil nginjem gantar bari nyokot bari ngomong. Aya nu kitu. Bedil. Gara-gara boga jabatan sombong. Firaun kurang kumaha. Digdayana hancur gara-gara kesombongan. Betul? Namrud kurang kumaha digdayana hancur gara-gara kesombongan. Bari jeung paehna teh elit. Namrud paehna kunaon cing? Ku rorongo. Rorongo asup kana irung tuluy asup kana otak di daharan otakna ku rorongo. Ho. Unggal poe Namrud mantekan sirahna ku sendal. Deuleu raja mantekan sirah ku sendal. Teu karasa sendal ku kampak. Saking nyerina paeh kunaon? Ku rorongo. Geus paeh mah keteper. Hiber rorongna teh. Ai barang kaluar teh ternyata rorongna teh anu jangjangna eueuh sabeula. Dele Namrud sombong nangtang Allah, kaluarkeun Allah utus tentara anjeun nu panggagahna ceuk Allah teu kudu nu gagah Namrud ngalawan sia mah. Tah hakan rorongo aing. Diutus rorongo. Nu doib rorongo urang nu panglemahna. Nu panglemah. Kawas Abu Jahal sombong kan paehna teh kusaha ditenggulna teh kusaha beheungna ku Abdullah ibnu Mas'ud
Padahal eta Sayyid Abdullah Ibnu Mas'ud teh fisikna teu sampurna. Maaf lain ngahinakeun. Jadi sampean teh kempleng sabelah. Heeh, matak lamun mapah teh kitu. Lamun mapah teh kitu matak nyarekan tukang PU. Bari mau pedang, kreng tengklang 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 tengklang. Sabudak kamu balik jebot anjing cenah. Bo. Cak ulah sombong, beunghar pek tulungan agama Allah. Lamun sombong bisi paeh ku rorongo. Bisi paeh ku rorongo. Wih, turunan HD ieu mah. Turunan ningrat ieu mah dirtulangnya turunan beunghar. Wih, darah biru atuh. Sombong. Ulah mentang-mentang eueuh darah biru sombong. Tuh darah tinggi teu sombong. Ulah sombong. Eta kagenep, langit kagenep kudu aya rohmah. Aya kanyaah dina hate. Sing nyaah ka sesam. Ima bororaah ka batur kadulur ge teu nya. Heuy. Bororaah ka batur kadulur oge teu. Eueuh leungit kanyaah. Baheula mah indung urang Pak, kolot urang eta rek lebaran tanggal lilikuran silih anteuran. Aya keneh di dieu. Nganteuran ka mamang. Ti dieu mah pinuh panci teh, aya kupat, aya leupeut, aya ose, naon? Aya ase bihun jeung cabe hejo dihirib nya. Oh. Oseng bihun? Heeh, sambal bihun eta. Ujung tempe, ujung hayam, nganturan ka mamang pinuh panci teh kunon balik di imah mamang lengoh. Teu suudon kolot teh. Oh, meureun mamang maneh teu boga. Di dinya kolot urang baheula pinter neuleuman kaayaan dulur di anteuran heula. Lamun kosong, oh berarti eta dulur urang teu bogaeun. Nah, ai urang mah balik kosong teh koplok teh. Pinter kodek cenah bokna teh kitu. Ih, bo hanya memberi tak harap bagai sang surya. Tuh. Mantak lamun urang tutulung jeung dulur mah ulah naon, ulah ngarep-ngarep dibalikeun. Sebab engke ge urang bakal boga pangabutuh ieu nu sejen. Betul? Teu ayeuna isuk teu urang anak urang. Nepi ka lamun bapak goreng jeung dulur, hei. Pak. Bapak hubungan goreng jeung dulur. Engke nu narima akibat aib lain bapak. Anak. Bapak eueuh anak diarantep kusaha ku dulur-dulur bapak. Teu hayang aing ngurusna ge da bongan bapana ge baheula bangkawarah ka aing. Aya nu kitu aya. Hadean, hayu hadean. Ulah neuleuna ulah demi awak urang tapi demi awak anak-anak urang. Bapak teu ka masjid ulah neuleu awak sorangan, deuleuna awak anak. Ibu teu nutup aurat. Naon saya melotot ka aing. Ibu teu nutup aurat ulah neuleu awak sorang. Deuleu awak anak bisi dicacad ku batur. Tah anak saya eta tah nu sok pelekak-pelekek. Heeh. Anu naon cenah? Pelekak-pelekek ai incu nama di masjid. Shallatullah salamullah. Bisa ada atuh. Arek moal. Heuh sok bro. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Enggak. Budak nama sosolawatan di mana? Di masjid. Di madrasah. Ai induna kalawar kalilir kana motor. Make kokol. Make tiung na dibengket. Bari baju na merecet. Atuh ping-ping
kawas lepet hayang katingali sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin. Minimal ibu ngajaga kalakuan teh demi saha anak. Jadi ibu hade jeung dulur teh ulah mikirkeun sorangan, mikirkeun bisi sahanu nyaho ibu teh. Betul? Engke sepeninggal ibu, sepeninggal bapak, anak eueuh nu nulungan, eueuh nu ngurus. Rek kumaha coba? Matak sing bisa nyimpen, naon cenah? Sing bisa nyimpen pangabutuh urang teh lain ayeuna wungkul. Dunia butuh akhirat, komo di akhirat urang Pak. Deet-deetna di dunia ge urang butuh. Lain poe ayeuna wungkul. Tuh. Laras gitu. Matak sing bisa ngajaga diri. Sing bisa urang mihapekeun. Lamun ibu bapak jauh jeung dulur, rek kumaha coba engke isukan. Laras gitu. Nah, matak hayu sadayana. Nu kasabaraha? Anu katilu golongan anu dipikasono ku surga teh nyaeta wa mut'imil ji'an tah ieu mere dahar kanu lap. Cek tadi sedekah teh Bu, Pak, eta matak manjangkeun dulur. Euceung nganjang ka imah dulur, lengoh. Da biasa respon teh. Biasa. Tapi euceum nganjang ka imah dulur teu pira mawa keresek eusina gehu da dirontok. Atuh ka dieu mah ka dieu wae. Mun sok sagala babawaan, bari jeung mengeunah geuning. Teu pira harga gehu sabaraha sih? Betul. Jaman tak lamun kakak nganjang ka imah dulur, tong lengoh eta teh matak ngiket hate. Mata kunaon kolot urang baheula geuning silih anteuran ngarakatkeun hat. Matak bakolot baheula mah eueuh nu pareum obor, palem obor teh kadieunnakeun sebab teu silih nitip. Ieu mah dulur geuring itu nya. Apal-apal innalillahi. Betul. Teu matak lamun nganjang ka imah dulur teh kitu. Ulah imah rajin lebaran nganjang ka imah uwa, nganjang ka imah mamang. Terus si mamang persen. Aing ngajarkeun teh ieu ngajarkeun teh ngarap-ngarap we pamere batur. Ulah kitu ka engke mah ulin ka imah dulur, ka imah ranceuk, ka imah adi, ulah kieu ka budak teh. Yeuh, pasikeun ka si Aju. Ka budak ranceuk, yeuh pasikeun ka si Atah. Sok hiji awang pasikeun. Ulah urang nu mikirnya ge urang loba duit. Ulah. Saha nu mikeun anak ya pasikeun ka si atuh ieu ka si Aa ieu ka si Eteh budak nu mikeun secara tidak langsung urang teh ngadidik ka budak dermawan lain ieu mah karak teu si buah teu si mamang persen THR ieu dah digawe nah maneh asup akal teh stop jangan menyuruh anak untuk mata duitan dari kecil. Betul-betul hulu dia. Jangan libatkan anak dalam hawa nafsumu. Kenapa? Anak harus dididik dengan benar. So satu boga teu bogana ece kudu aya hasrat hayang mere ka batur. Ulah ngarep-ngarep ka mere. Sebab lamun urang ngadidik teu bener ka anak, engke anak dipikang ngewa ku saku batur gara-gara didikan urang. Ridho teu? Mantak paingan jalma nu daek mere daek sedekah mah dipikasono ku surga. Nu terakhir wasaimi fi syahri Ramadan. Puasa dina bulan suci. Geus tadi diterangkeun. Hayu urang manfaatkeun momen ayeuna. Tahun ayeuna mudah-mudahan bulan Ramadan sing sarehat panjang umur. Kalayan urang kabehan sedang berharap-harap cemas. Lantaran dina bulan Rajab, Sya'ban ka Ramadan loba jalma nu balik ka Allah. Narungtutan hiji-hiji di pundutan kudu makawasa. Paingan ulama ngadawuhkeun Allahumma barik fi Rajaba wa baligna wa hasil dawamkeun tah memeh
eta nepi ka Ramadan loba jalma baralik ka Allah gitu. Penta ka Allah hayang urang naon ibadah dina bulan pusi Ramadan utamina hayang tobat urang. Lantaran kieu Pak, rogima anfurajulin dakhala alaihi ramadanu sumang salaho qabla ayyub farolahu. Rugi jalma ongkoh manehna asup karena bulan suci Ramadan, kemudian Ramadan berlalu meninggalkannya, manehna keluar tina bulan Ramadan tuluy dibere kopi. Rugi jalma ongkoh manehna asup karena bulan Ramadan tuluy manehna keluar tina bulan Ramadan atau Ramadan berlalu meninggalkannya tapi dia belum mendapatkan ampunan Allah. Kunaon? Puasa taraweh ti tahun ka tahun kalakuan gitu jeung kitu bae. Anak bog incu boga ari kana pagawean mah teu daek ninggalkeun da sieun teu boga duit. Ari dititah kudunungan mah meuni lelempatan. Tapi karena perintah Allah mah ngaleleungit. Ta eta urang nu kitu kaluar tina Ramadan teu meunang panghampura Allah. Bisi tahun kamari urang teu maksimal ibadahna, yuk tahun ayeuna urang dangdanan siap. Siap dangdanan puasa siap. Mudah-mudahan Ramadan ieu Ramadan anu berkah keur urang. Jangan sampai Ramadan berlalu tapi kita menjadi orang yang rugi. Kama qala maherjen Ramadan. Anu boga dulur susul, nu boga uak mamang susul deui. Ku menantimu saban waktu bangkit jiwaku, kau suluh hatiku dengan sinar kudus kasih-Mu. Ku harapkan terus bersamamu selamanya. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah pergi. Tahun ini mari kita sama-sama membuat satu perubahan agar kampung yang kita tempati menjadi kampung yang berkah, kampung yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Hayu, setiap bapak, siapapun yang merasa dirinya seorang bapak, jadilah teladan untuk anak-anaknya. Siapapun yang menjadi ibu untuk anak-anaknya, jadilah guru untuk anak-anaknya. Ajak mereka untuk menghidupkan Ramadan. Jangan sampai Ramadan setiap tahun kita tidak ada perubahan. Setiap tahun kita tidak ada keberkahan. Setiap tahun yang kita kejar hanyalah kepuasan dunia, yang kita kejar hanyalah kemewahan dunia. Lebih daripada itu, ada magfirah Allah, ada rahmat Allah, ada barokah dari Allah, dan lebih penting lagi adalah itkum minan nar. Allah menawarkan pembebasan dari api neraka untuk siapa saja yang mau mengharapkannya. Jika kita datang kepada Allah mengharapkan ampunan Allah, Allah akan berikan. Siapa yang datang di bulan Ramadan mengharapkan ampunan Allah, Allah akan berikan. Siapa yang datang kepada Allah di bulan Ramadan mengharap rahmat Allah, Allah akan berikan. Jangan sia-siakan umurmu. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah pergi. Ku mohon usah pergi. Ku mohon usah pergi.
Moga-moga sing sehat banyak umur zamannya. Tah. Sampurnakeun Bu. Mumpung memeh datang Ramadan ya. Bersihkeun dohir batin. Siap. Pan memeh Ramadan sok aya naon? Munggahan lain. Ye, munggahan teh lain barang dahar lain. Munggahan teh lain ngaliwet. Lain. Tapi ngunggahkeun hate. Sing bungah datang Ramadan teh. Unggahkeun hate. Pindahkeun kalakuan urang. Sing bungah datang Ramadan teh. Mangpang mengpeung pendak jeung Ramadan. Tahun hareup tantu urang pendak di jeung bulan Ramadan. Betul? Unggahkeun hate. Carana bersihan dohir batin. Bersihan dohir batin. Kumaha cara bebersih dohir? Geura mandi, geura wudu. Tah, aya mandi mubah, aya mandi wajib. Geura bersihan. Aya mandi sunnah, geura bersihan. Aya deui bebersih batin. Naon? Geura pentah hampurana. Hiji ka kolot, dua ka guru, tilu ka dulur, nu boga salaki ka salaki, nu boga pamajikan ka pamajikan. Bersihan. Liuk masjid, naon nu kurang di masjid, lengkapan ameh ibadah dina bulan suci Ramadan sugema. Siap. Siap. Bade silih hampura. Bade silih hampura. Ulah wa kabubar lamun can silih hampura. Teu. Terus itu niatan sing boga leuwih naon cenah? Sing boga leuwih. Gitu. Omat sing boga leuwih urang. Pan urang ngarah leuwih hirup teh betul? Nya ngarah leuwih. Matak Kanjeng Nabi ngawurukan lamun hidup maraneh narima kahadean ti batur balas mun bisa ngaleuwih. Ngaleuwihan tina salam we tina salam. Assalamualaikum jawab. Kumaha lamun nu ulukna assalamualaikum warahmatullah. Kumaha lamun nu ulukna assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Terima kasih kepada Bapak Kiai Haji Ahmad Royani Al-Bantani yang telah menyampaikan tausiah. Semoga apa yang beliau sampaikan bermanfaat bagi kita semua. Baik Bapak dan Ibu sekalian, jangan dulu bubar karena ada masih satu rangkaian acara lagi, yaitu doa penutup yang akan dibawakan oleh Bapak Haji Hasan.